kumaha ulah nyingkah dina ulah teh ulah nyingkah dina mung tapi kudu nyingkah dina ulah teh kieu ya deal teh teresep deal teh nyingkahan mabok naon cenah deal teh nyingkahan mabok tah ulah semata-mata nyingkahan mabok teh pedah deal mung mabokna naon cenah nyingkahan mabok teh deal teh ulah semata-mata pedah naon mung deal teh mabokna tapi kudu aya unsur nyingkahan mabok teh adalah pedah dilarang ku Gusti Allah tah mun bisa kitu kuring pada mabok teh moal ngalaksanakeun mabok da kuring mah naon cek hate deal teh sabab dilarang ku Allah lain semata-mata mung keur mung ongkoh dilarang ku Allah ongkoh tah lamun deal bisa nyingkahan sesuatu pedah dilarang ku Allah mata disingkahan eta dilarang ku saha ku Allah maka deal teh ngamalkeun la matluba illallah teu aya anu disupri laranganana pikeun dijauhan kecuali larangan Allah jadi naon cenah hiji kudu cicing dina ulah cicing dina hayang tapi kudu cicing dina kudu naon cenah ulah cicing dina hayang ulah cek kahayang urang cicing dina eta teh tapi cicing dina eta teh pedah dikudukeun ku Allah nu kadua ulah nyingkah dina mung tapi kudu nyingkah dina ulah karana mung nyingkahan eta teh kudu karana naon atuh pana nyingkahan eta deal pedah we ulah cek saha cek Allah